Sampurasun kulawargi sadayana, hapunten kangge video anu rada poek kumargi cuacana ieu teh aleuem tatacana punten bilih ayeuna teu ngartos kana bahasa Sunda anu kusim abdi diangge dina video ieu kangge basa Indonesiana kusim abdi pasihan dina videona atanapi bilih peryogi kangge bahasa nu sanesna tiasa klik tombol sisi dipalih katuhu dina video ieu. Janten abdi teh bade nepangkeun kulawargi sadayana ka hidup sadayana ngeunaan basa Sunda nu janten bahasa indung abdi. Upami orang Indonesia mah tos parantos ngadangu ngeunaan bahasa Sunda mung teu sadayana ngartos ngeunaan bahasa Sunda. Sataacana bahasa Sunda nu kusim abdi diangge tos pacampur sareng bahasa Indonesia janten upami aya kecap bahasa Indonesia teras bilih hidup sadaya terang naon bahasa Sundana mangga dilereskeun dina kolom komentar. Bahasa Sunda teh biasana diangge ku urang Sunda nu calikna di Jawa Barat atanapi sakulilingna. Upami ditinggali sajarahna sakilas naon anu kusim abdi dibaca, bahasa Sunda teh gaduh hubungan sareng bahasa Sangsakerta jeung bahasa Jawa. Janten sok aya sababaraha kecap anu mirip sareng bahasa Sangsakerta atanapi bahasa Jawa. Dina bahasa Sunda aya nu namina undak usuk basa nyaeta bahasa hormat sareng bahasa loma. Aya oge kecap-kecap anu diangge mung kangge sasatoan. Contohna kecap makan. Dina bahasa Sunda aya tuang, neda, dahar, nyatu, ngalebok, jeung sajabana. Teras dina unggal kampung oge aya istilah-istilah atanapi kecap-kecap anu benten sareng kampung nu sanesna sanajan ngangge bahasa Sunda oge. Teras deui intonasina oge benten. Sapertos upami intonasi bahasa Sunda sim abdi sapertos kieu, panginten benten sareng urang Sunda anu hidup sadaya kenal. Kumargi unggal daerah teh gaduh ciri khasna nyarira naha eta teh mendayu-dayu sapertos bade ka mana panjang gitu intonasina teh atanapi aya nu teu jelas sapertos bade ka mana teu aya intonasina. Terus mung ngabahas ngeunaan budayana dina bahasa Sunda teh aya sastra budaya sapertos pupuh, kawi sareng sisindiran. Naon nu dimaksud pupuh nyaeta sastra anu mangrupa puisi ngan ngangge aturan nu namina guru wilangan, guru lagu sareng aturan padalisan. Contohna aya pupuh kinanti, pupuh asmarandana, pupuh sinom, sareng pupuh dangdang gula. Eta teh sababaraha hiji tina 17 pupuh Sunda. Terus naon anu dimaksud kawih? Upami kawih teh saleresna sapertos lagu dina bahasa Sunda anu contohna teh sapertos Bubuy Bulan, Manuk Dadali, Mawar Bodas, Sabilulungan, Mojang Priangan jeung sajabana. Upami sisindiran eta teh sapertos pantun. Upami dina bahasa Indonesia mah tah pantun ge sapertos pupuh gaduh sababaraha macam nyaeta aya 3 paparikan, rarakitan jeung wawangsalan. Eta ngeunaan budaya Sunda saleresna masih seueur keneh anu peryogi dibahas mung ieu naon anu kantos kusim abdi dipelajari di sakola sareng naon anu kusim abdi pendak dina internet. Kumargi teu sadaya sumber ngeunaan bahasa Sunda nu aya di internet teh biasa diangge da sim abdi ge teu tenget pisan kana bahasa Sunda janten bilih aya anu kirang lepat dina naon anu kusim abdi didugikeun tadi sapanjang video ieu mangga dilereskeun dina kolom komentar. Hatur nuhun kana perhatosana, pami kangge materi lengkapna mangga dicek dina website SIM Abdi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, nu aya di palih kanan. Kanan teh pami dina bahasa Sunda teh kenca kat. Mama, Sundana kanan naon? Sundana kanan. Atuh. Gaduh sareng bahasa loma. Bade azan kitu teh sumber